Aduh, euy. Ngareunah kieu euy ari halodo mah yeuh. Tuh, ieu engkol euy sapoe-sapoe teh yeuh. Euy. Ieu mah engkol teh yeuh. 20 poe deui ge cair euy. Mana cabena deui. Bari leupeut kieu. Aduh. Sugane teu kabongohan ku si kalan euy. Siap. Cabe geus leubeut euy ayeuna mah ieu ah. Tereh leubeut teh yeuh. Duh, ieu bortol euy. Sapoe-sapoe teh di ieu bortol, lod-lod teh. Tereh cair sih gini. Heueuh euy kaki dulu lah nempo tanon ah. Beres gitu si kalan teh. Nya. Aing geus burit di kebon keneh batu geus kararasep ka itu ka PM. Aing mun teras teu butuh duit aing kata. Ieu nu gablagna deui mantog ka dieu cek aing mantog-mantog ka dieu nya. Cek aing ka dieu nya. Oh, mawa kopi meureun jeung cai ah jeung dahareun nganuhunkeun aing haji ka maneh. Ieu mah isuk-isuk tapi ka wayah kieu tapi ka aya sora eta tah turaes. Aing kos robot ka aing teh. Aing teh bayaran sok dianyuk. Itu nih euy. Panjang huntu si Haji, ku aing diomongkeun ka dieu sia. Lan. Alan. Naon? Sia na gadag ge can anggeus. Ieu tanon karek 3 karung ka dieu bari babacakeun kieu. Deuleu ka tongoh atuh. Aing datang-datang can anggeus nya capek aing teh nya digawekeun nya dicarekan. Nari tanon kamana sawareh karek 3 karung ieu? Hah? Pan loba tanon amprak Pan aing teh gawean teh di tongoh, can kudu mawa tanon. Can naon ka aing teh kos ka robot teh. Oh, bisa dijual aing naon tanona. Nah, emang aing teh susah. Jual. Oh, pangna mah aing sok dipake nguseup sia mah. Oh, teh nguseup-nguseup, bagian digawe-digawe, mun ka aing teh kawas kana naon eh. Mau pacul ke dia bantuan aing. Jeung naon lengoh. Teu gubugna naon, teu gubug cai naon opieun. Oh, boro-boro mawa cai hakaneun poho aing sidik rusuh. Siga ningali tanon karek 3 karung tuh ti ditu tuh. Ah, anjir. Kamarana simeut ge eueuh noloh hiji acan. Piraku malolor mah euy. Anjir. Ari beak pisan parab itu teh keur manuk. Kau ini suara naon eta euy. Lah, piraku ya kieu anu aneh-aneh suara. Mana euy jangkrik ieu. Simeut teh eueuh. Naon euy. Ah, ayo ah, ayo euy. Kudu dicampean heula ye. Pamere ti Abah. Heeh. Ayo. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Ini beuki tarik sih, Ken. Perlu ngahajakeun. Hah, mau balik ieu mah anjir. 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 Aduh. Anjir. Ah, Haji aing mah dek mantog wae ayeuna mah naon. Teu mawa naon anjing jeung burit jeung naon ka aing ngarekeun naon. Anjing, anjing. Ya RW. Naon RW? Sangkehed ah. Naon maneh? Kunaon? Naon sia? Astagfirullah. Kunaon maneh? Kunaon sia? Ai sia kunaon naon RW? Eling. Kunaon kunaon nah? Kunaon sia? Aya bedul itu salah bedul anjing. Di mana? Ah, waduh sia mah. Teu kadengar-dengar acan bedul. Anjing. Anjing.